Mangga urang laksanakeun teras kana tafsir Jalalain. Dibuka tafsir Jalalainnya. Surat Al-A'raf ayat 189. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Huwa ariman tanna Gusti Allah. Ariman tanna Gusti Allah. Huwa ariman tanna Gusti Allah. Ayillahu. Ayillahu. Tegasna Gusti Allah. Tegasna Gusti Allah. Ayillahu. Tegasna Gusti Allah. Alladzi etadat anu. Alladzi etadat anu. Alladzi etadat anu khalaqakum khalaqakum geus nyiptakeun eta allazi kamarane geus nyiptakeun eta allazi kamarane khalaqakum geus nyiptakeun eta allazi kamarane min nafsin tina jiwa min nafsin tina jiwa wahidatin wahidatin anu sahiji wahidatin anu sahiji ai adama tegasna Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Tegasna Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Ai Adama tegasna Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Waja'ala. Waja'ala. Sarang parantos ngajantenkeun mantenna allazi. Sarang parantos ngajantenkeun mantenna allazi. Waja'ala sarang parantos ngajantenkeun mantenna allazi. Khalaqa. Khalaqa. Tegasna parantos nyiptakeun mantenna allazi. Tegasna parantos ciptakan mantenna alladzi khalaqat tegasna parantos ciptakan mantenna alladzi minha minha tina eta nafsin wahidah tina eta nafsin wahidah minha tina eta nafsin wahidah zaujaha zaujaha ka pamajikanna eta nafsin wahidah ka pamajikanna eta nafsin wahidah zaujaha ka pamajikanna eta nafsin wahidah hawaa hawa tegasna Siti Hawa alaiha salam tegasna Siti Hawa alaiha salam Hawa tegasna Siti Hawa alaiha salam liyaskuna liyaskuna sangkan tenang eta Nabi Adam sangkan tenang eta Nabi Adam liyaskuna sangkan tenang eta Nabi Adam ilaiha ilaiha ka eta Siti Hawa ka eta Siti Hawa ilaiha ka eta Siti Hawa wayakla faha waya lafaha jeung repeh rapih eta Nabi Adam jeung repeh rapih eta Nabi ka Adam eta Siti Hawa eta Siti Hawa waya lafaha jeung repeh rapih eta Adam ka eta Siti Hawa falamma taghasyaha falamma taghasyaha maka samangsa-mangsa geus ngaresmian eta Nabi Adam maka samangsa-mangsa geus ngaresmian eta Nabi Adam ka Siti Hawa Siti Hawa falamma taghasyaha maka samangsa-mangsa geus ngaresmian eta Adam ka Siti Hawa jamaaha jamaaha tegasna parantos ngajima Nabi Adam ka Siti Hawa tegasna parantos ngajima Nabi Adam ka Siti Hawa jamaaha tegasna parantos ngajima Nabi Adam ka Siti Hawa hamalat hamalat maka ngandeg eta Siti Hawa maka ngandeg eta Siti Hawa hamalat maka ngandeg eta Siti Hawa hamlan hamlan kalawan kandungan kalawan kandungan hamlan kalawan kandungan khafifan khafifan anuringan anuringan khafifan anuringan wa ari eta hamlan khafifan wa ari eta hamlan khafifan huwa ari eta hamlan khafifan annutfatu annutfatu eta sperma eta sperma annutfatu eta sperma famarrat famarrat maka ngaliwat eta Siti Hawa maka ngaliwat eta Siti Hawa famarrat maka ngaliwat eta Siti Hawa bihi bihi halna mawa eta kandungan halna mawa eta kandungan bi
Hal nama wa kana eta kandungan zahabat zahabat tegasna indit eta Siti Hawa tegasna indit eta Siti Hawa zahabat tegasna indit eta Siti Hawa wajaat wajaat jeung datang eta Siti Hawa jeung datang eta Siti Hawa wajaat jeung datang eta Siti Hawa li khifatihi karena ringanna eta kandungan karena ringanna eta kandungan li khifatihi karena ringan na eta kandungan falamma asqalat falamma asqalat maka samang-samang sageus ngaraos berat maka samang-samang sageus ngaraos berat eta Siti Hawa falamma asqalat maka samang-samang sageus ngaraos berat eta Siti Hawa bikibaril waladi ku ngagedeanana anak nu ku ngagedeanana anak ku ngagedeanana anak bikibaril waladi tayabaan tayabaan langsung kibarol waladi aya nu ngangge ba aya nu ngangge aya nu teu ngangge weh bikibaril waladi ku ngagedeana nu janten putrana ku ngagedeana nu janten putrana bikibaril waladi ku ngagedean nu janten putrana fi batniha dina patuangana Siti Hawa dina patuangana Siti Hawa fi batniha dina patuangana Siti Hawa wa asfaqo wa asfaqo jeung mikahariwang eta Nabi Adam jeung Siti Hawa jeng mika hariwang eta Nabi Adam jeng Siti Hawa wa asfaqo jeng mika hariwang eta Nabi Adam jeng Siti Hawa ayyakuna ayyakuna kana aya eta putra nu aya dina lebet patuanganana kana aya eta putra anu aya dina lebet patuanganana ayyakuna kana aya eta putra anu aya dina lebet patuanganana bahimatan bahimatan eta sato eta satu sato bahimatan eta sato da'awa da'awa maka ngadua'a eta Nabi Adam sarang Siti Hawa maka ngadua'a eta Nabi Adam sarang Siti Hawa da'awa maka ngadua'a eta Nabi Adam sarang Siti Hawa Allaha Allaha ka Gusti Allah ka Gusti Allah Allaha ka Gusti Allah Rabbahuma Rabbahuma anu jadi pangeran eta Nabi Adam jeung Siti Hawa anu jadi pangeran eta Nabi Adam jeung Siti Hawa Rabbahuma anu jadi pangeran eta Nabi Adam jeung Siti Hawa doana doana lain ataitana istu upami maparin Gusti ka abdi duaan istu maparin Gusti ka abdi duaan doana lain ataitana istu lamun maparin Gusti ka abdi duaan waladan waladan kana putra waladan kana putra salihan salihan anu saleh anu saleh salihan anu saleh sawiyan sawiyan tegesna mulus rahayu tegesna mulus rahayu sawiyan tegesna mulus rahayu lanakunanna lanakunanna maka tangtos pisan-pisan aya abdi duaan maka tangtos pisan-pisan aya abdi duaan lanakunanna maka tangtos pisan-pisan aya abdi duaan minasyakirina eta tetep ti jalma-jalma anu syukur eta tetep ti jalma-jalma anu syukur minasyakirina eta tetep ti jalma-jalma anu syukur laka ka gusti alaihi kana eta dipaparinan putra kana eta dipaparinan putra alaihi kana eta dipaparinan putra anu mulus rahayu alaihi kana eta dipaparinan putra anu mulus rahayu wallahu a'lam bissawab alaihi marji wal maaf.